Keur naon eta, Kang? Iya, mantuan si RT menerkeun data. Menerkeun data. Bantuan ulah. Bantuan atuh. Sok lah, ami kudu naon, Kang? Tah eta we nyai mah tah, anu saeutik nya. Eta teh daftar jompo sa RT. Engke kudu nya pangurutkeun nya ti mimiti anu pangkolotna nepi pangorana nya. Ah, mung getang, Kang. Teu sanggup ah. Teu sanggup kumaha? Cenah tadi mantuan. Nya tadi nama, tapi ari dititah ngurut mah abi emu, Kang. Kan akang apa abi mah teu bisa ngurut. Coba ieu kudu ngurut jompo. Kumaha mun salah? Akang erek tanggung jawab. Coba loba. Lain ngurut mesel Iroh. Tapi naon kenah? Ngurut alah. Ah, aing di poho deh. Ya sudah, ini sebelah gitu pun. Duit ah. Eh, tapi dibayar teh, Kang. Saurang mah sabaraha nu ngurut. Mah duit hejo.